pacangan abi bade nembangkeun pupu gambuh anu judulna Beurit Lintuh. Itu Beurit lintuh manihan deui anakna 10 arilikan gambarna masing pahili anakna kabeh ngadiu sargepoh mata kolot nuna pok mitutur anak kudu waspada hirut lamun manggih hakaneun ngagantung seungit umat ulah reka tipu sabab geus rea contoh indung Beurit dikumplit ku anak nganu 10 indung gerak anak bunga sempal guyon jeung ngaguru terus suka kadaharan jadi epan ngagantung mata kabita lamun gawok popok rada papi sajeun nyawa sakitu heula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.